Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Nepangkeun wastasim kuring suci tri aura nurani ti SMK Negeri Hiji Sumedang. Salah sahiji palsapah urang Sunda nyaeta ngindung ka waktu mibapa ka jaman. Eta palsapah miboga harti. Urang kudu parigel dina ngigelan robahna jaman. Bari kudu tetep kukuh pengkuh nyekel ajen inajen budaya sorangan. Dina raraga mieling bulan bahasa, hayu urang sami-sami ngemumule bahasa daerah. Luyu jeung palsapah ngindung ka waktu mibapa ka jaman. Urang kudu percek ka bahasa daerah, ngawasa bahasa nasional, tapis bahasa asing. Sakitu nu kapihatur, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.